Ibu bapak hadirin sadayana rahimakumullah, simkuring dongkapna ka ieu patempatan jauh-jauh di jugjug angang-angang di tea berangkat di Kampung Cikadu RT 01 09 Desa Sukalarang, Kecamatan Sukalarang, Kabupaten Sukabumi. Eta kabupaten, eta kabupaten. Kaya tempat simkuring jauh-jauh di jugjug angang-angang di teang celek weh diuk dina korsi jabi rek niat sejak silaturahmi, niat sejak silaturahmi. Ku hal sakitu simkuring oge dina hate dongkapna ka ieu tempat teh rek niat sejak silaturahmi oge sadayana nu hadir nu ngariung mungpulung hempak barbayak sadina ieu tempat. Yu urang lempengkeun heula niatna, yu urang luruskeun heula maksud dina hate datang ka ieu tempat urang niatan heula sejak silaturahmi, niatna silaturahmi, niatna. Naon margina make kedah diniatan sejak silaturahmi? Margi cenah beja cek katerangan gara-gara silaturahmi teh matak manjangkeun umur, matak manjangkeun gerah saha nu teu hayang panjang umur.